Ih, nah, SKW heula Pi. Nu mana itu laguna mangga? Amun aya aduh manis bae Pi. Aduh manis muhun. Pada dikintun kangge saha itu Nah, aduh manis. Kintun salam ke utama dan utami buat Bapak pimpinan orang Bapak Maman sekeluarga Pi ya. Muhun mangga. Ucapin kesehatan ke sekeluarga. Leres muhun muhun. Tilap oge ke Bapak Sekjen tuh Pak Adi Alboa. Muhun. Pipit. Nang Megan oge teh hilap Pi. Muhun mangga. Bapak Haji Kentung ya punya. Muhun. Hilap oge ka Nani Turki na oge teh hilap Pi. Muhun mangga mangga. Ajeng ke Bu Ketut ah, Mama Ibu Sodik. Ketu Mama Sodik oge teh kaganten nya. Kang Firman ya di kawasan Kampung Lobang. Muhun. Ya, Bu RT Pi na oge teh hilap Pi. Leres muhun. Damang mudah tiga kesehatan Pi nya. Muhun mudah-mudahan sing enggal damang nya. Amin. Hilap oge ke Mama Eti di Kampung Kalapa. Mama Eti di Kampung Kalapa muhun. Ameta besan kan nuju ngiringan Pi nam mancot besan di Kampung Kalapa. Di Kampung Kalapa nya. Panaja Pi. Oh, panajanya muhun. Oh, tadi caket ke Mama Eti tabesan. Muhun muhun. Amun oner minta disenggol-senggol ya kayak insyaallah lah. Kita gabung ke Air Bamba. Di antos gabungna kitu muhun. Disarangan ku Ibu Sarmuna sekeluarga mungkin kapin kesehatan Pi. Keluarga di Kampung Kelapa Pi nya. Leres mangga. Rangka Kasarongge Pi. Aya saha di Sarongge teh? Basari Putra Pandeglang. Basari Pandeglang nya muhun. Tangan ku Mama Muinah Pi. Mama Muinah muhun. Pendek nya. Pendeknya kemarin juga kirang damang tapi mungkin kapin kesehatan Pi nya. Mudah-mudahan sing enggal damang tuh. Hilap oge ke abah urang tapi Abah Alung sama Abah Alung muhun di kawasan Rimpak Wetan Pi nya. Muhun.